ekonomi ruksak, hukum awut-awutan, teu stabil, nu demo di mana-mana, unyuk rasa di mana-mana, leuheung basa lamun teu ngajadikeun tindakan anu anarkis. Birokrasi ruksak. Waduh. Diungkulaan ku kituna ieu teh wang siting dewa lamun hayang nagara aman, lamun hayang nagara jadi subur deui ieu teh di alun-alun teh kudu melakah kayon Puraga Jati anu aya di alas Cibrasa. Waduh. Jadi nu aya di ieu leuweung anu ngaran ka kayon Puraga Jati kita harus cari. Benar? Sampai dapat. Ai tangkana teh kumaha teh rupana teh? Ama ge can apa? Ngan cenah daunna teh warna-warni aya papat warnane. Papat warnana teh naon? Opat rupana. Beureum bodas koneng hideung. Daunna teh ririakan. Jadi putih kuning Abang Dani. Abang Ireng. Ayo. Jangan bodor lah. Jadi kepret ke koi. Aing ngai seri teh seueur angeun lah. Gitu. Ya. Jadi panginten karaos ku sadayana nagara astina dina waktu ayeuna mun dina panyakit mah di nagara astina teh geus komplikasi sagala aya. Ekonomi ruksak, hukum awut-awutan, teu stabil, nu demo di mana-mana, unyuk rasa di mana-mana, leuheung basa lamun teu ngajadikeun tindakan anu anarkis. Birokrasi ruksak. Waduh. Kitu ieu teh. Can kajadian nu sejena. Ya. Dalam mun diudangkeun kana keyakinan kenyataan mah yakin itu di negara astina teh ieu ahli teh loba. Malahan kehutanan aya menterina, kesehatan aya menterina, ekonomi aya menterina, hukum pun kitu deui. Ngan jigana ieu lamun dibandingkeun jeung negara-negara anu maju jigana SDM-na di negara astina teh eueuh. Lain eueuh kurang. Jadi di negara astina mah jelema teh karek nepi kana kuantitas. Belum sampai kepada kualitas. Gitu. Jelema-jelemana di negara astina mah lain ngomongkeun negara sorangan ieu mah kenyataan nu dicaritakeun ku Mang Teril. Ya. Jadi anggota NATO kabeh. NATO benar. No action talk only. Apa itu artinya? Ceuk basa Sunda mah loba saur tanpa bukur, loba carita tanpa nyata. Loba bibir tapi nyengir. Geus teu era deui korupsi kapanggih ku mata rakyat oge. Ai janji muluk. Ai janji araramis. Tak kitu ieu teh araramis janji mah. Kawas nu heueuh. Baheula mah korupsi teh susulumputan di kolong meja. Ayeuna mah di atas meja, beh dieunakeun mah mejana dijual. Aset-aset negara dijualan teu kaharti. Teu kaharti nanaon atuh. Hah? Ieu. Tah eueuh deui carana lintang ti kudu melak
Kakayon Puragajati urang teangan di ieu leuweung urang bukbak kabeh tatangkalan urang naratas jalan nepi ka ditu urang kotek-tak nepi ka kapanggihna ya iya syaratna teh kudu eta ngan ieu sasajen urang babakti heula 10 ka karuhun-karuhun babakti karuhun teh naon karuhun itu naon jalma nu geus tilar ti dunya coba eta teh nyaho karuhun-karuhun acan jelema nu geus maot nu geus tilar oh jadi jelema nu geus maot tek dikiriman si kopi ha atuna make pararae kitu hayang keneh nginum mah tobat pamanegan teh eta pamanegan ulah dicaritakeun bisi anu kasinggung samaneheun atuh pipaseaeun wah sudah nyesat keur mending inum kuing ai jelema gararing ti koro gara diantep ai karuhun deuk dibere nginum menta diaping menta dijaring diaping dijaring beurangna peutingna beung teuing manehna oge keur disiksa burora ngaping batur hese jang ieu mah asup ka sieta hese diaturna ieu mah jang heeh asup ka sieta menta ka karuhun-karuhun urang kanu pae heeh kanu hirup ge pararedit komo nu pae tobat nu hirup oge wa sakitu karoret kitu ceuk mang oge baik lah mun kitu-kitu wae jadi ribut kan batok oh dilawan eta ieu teh nandakeun urang astina mah keur dieu karena dia anu jadi pasehat teh nu kitu lu dirarebutkeun eta ceuk mang oge pamanegan nu sakitu tah wayahna dina waktu ayeuna geuneu mang marek ditu misah sorangan abeh rineh menekung kanu maha agung muja berata kahyang maha sukma tah lamun ka dieu mah kaharti menekung kanu maha agung aya nu ngageugeuhna ieu teh di leuweung teh ngurukan teh ya dina gawir dina datar dina sirasai aya nu ngageugeuh dina gawir langir kalajengking orai ngurukan teh lain ayeuna sirasai rupa-rupa rupa-rupa aya bangkong aya bangkong aya kadal ai dina tangka kai hileud manuk ngageugeuhna ari dina sirah uing kutu nya mah eleh aing oge da kitu asot mah timalan ama ayeuna dek meulemenyan di ditu sangeusna meulemenyan wayahna sararea ieu tatangkalan ruksak ku sararea tuaran sugan belah ditu anu kahalangan ku ieu tatangkalan aya eta Kakayon Puragajati siap ya sadayana sarengseng residurna menekung kanu maha agung muja berata kamak maha kawasa leres atuh ieu tatangkalan dituaran naratas jalan ngajugjug ka hiji tempat